datang ke Mekah teh. Di ditu teh kan baheula mah tahun sekitar 81-82 masih kene geng-gengan di tempat pamencitan teh. Masih kene geng-gengan. Bedog kudu bedog manehanana, mencitna kudu manehanana. Jemaah haji teh kudu mayar, sadombana teh kudu mayar. Nya mayar bedog 20 real, nya mayar mang mencitkeun 20 real, 40 real ai pribados mawa domba jamaah. Teu jeung jamaah da geus ngawakilkeun ka pribados. Ai barang rek mencit ulah. Ku orang-orang negro teh nu jarang kung bedog hareu ieu. Ulah jang salawat ka junjunan ieu teh ka unggulan. Di mana urang hayang meunang pitulung karuhun nu disebut wali teh anu kagungan karamat. Karamat wali teh moal putus moal leungit ku pedah maot. Mun urang hayang pep tewewet ngasaan kumaha buktina karamat wali anu parantos aya di alam barzah teh? Sing inget hatena sing nyambung ka para wali bersihkeun geura ati urang. Kalakuan urang omean nu diucapkeun ku letah urang omean, akhlak urang omean ke bakal karasa ku urang pitulungna karuhun. Pribados jang geus ngasaan nepi ka detik ieu kabeh ieu adalah karamat nu jadi karuhun. Kabeh ieu nu karasa ku pribados doana karuhun. Rek brug-brug we da ieu mah ngomong teu jeung anak inju karuhun. Ieu teh ngomong teh jeung anak inju karuhun ieu teh. Pan sok loba tatanya. Ya. Meureun naringali ka pribados. Pribados mah ieu urusan dunia, urusan agama, kabehana nu karasa ku pribados ieu teh karamatna eyang. Karamatna karuhun, da pikiran pribados karuhun moal condong ka saha. Lamun karuhun boga karamat moal waka melaan deungeun-deungeun. Anak incuna heula ceuk pikir, "Heu aing anak incuna teh." Tinggal sing bener kalakuan, sing bener patekadan, sing bener tak akhlak, sing bener tak ucap. Ayo urang hayang diangkan ku karuhun, sapapoe sapapeuting nu ditonton film. Hayang diangkan ku karuhun, ayo nu diomong-omong ku urang, omongan dunia unggul. Hayang diangkan ku karuhun, ari ati urang, poho ka Allah, poho ka Rasul, ka karuhun ge poho. Dekumaha coba. Dekumaha coba mata kloba anu ngomong ka pribados karuhun teh cenah apan wali tapi ieu naha ieu teh teu jadi-jadi wae kurang kumaha cara mondok saminggu weleh teu bukti wae ku pribados dijawab ati sia sing bener kalakuan sia sing bener akhlak sia sing bener ucap sia sing bener yeuh teu mungkin deuleuh. Karuhun teh wali teu mungkin karuhun teh nyaksi ka urang. Karuhun teh nyaksi ka urang teu mungkin. Lamun teu melaan urang, teu mungkin urang teh anak injuna. Mun urang teu jadi, heueuh kalakuan urang teu nyetel karuhun teu rido. Nah, ieu ongko anak inju karuhun tapi kalakuan jauh. Nah, ieu atina ngaco. Nah ucapna ngaco sahari-harina nu ditonton TV lamun teu TV ngobrol itu ngobrol ieu lamun teu kitu ka ditu ka jalak harupat aleut-aleutan. Awas ye catet ku sararea ya. Imu nu karaos ku pribados ayeuna mah rek dicaritakeun ka sararea pribados ceramah di luar negeri make bahasa-bahasa Arab ari ceramah lain diharapkan jelema bodoh tapi dipayunun para ulama karasa ku pribados ngaji teu angeus tapi pribados kudu ngabuahkeun hasil keputusan wawakil ulama sa Indonesia bayangkeun sareng Habib Soleh Al-Jufri sa Indonesia diwakilan ku pribados
Ari kebiasaan sapapaya sapapeuting ngomong bahasa Sunda. Ari di ditu nyanya rios bahasa Arab. Bahasa Arab kudu fasehat jaba maknana kudu bisa ngabuageun. Bingung pribados. Ingat ka karuhun. Ilaruhi we eyang. Da abdi teh teu bisa nanaon. Samat jang karuhun. Oh, nepi ka asup kana media, nepi ka asup kana naon eta teh majalah. Hasil buah pemikiran pribados ieu, waduh dianggap jetu. Hah? Ngomong ngadak-ngadak jadi bisa. Kitu teh jang. Gimana kebijakeun teh kamarane? Gening karamat mah babarieun. Heuh, kitu karamat mah babarieun. Ini ka Mekah. Datang ke Mekah teh di ditu teh kan baheula mah tahun sekitar 81-82 masih kene geng-gengan di tempat pamencitan teh masih kene geng-gengan bedog kudu bedog manehanana mencitna kudu manehanana jemaah haji teh kudu mayar sadomana teh kudu mayar nyamayar bedok 20 real, nyamayar mang mencitkeun 20 real, 40 real, ai pribados mawa domba jamaah. Teu jeung jamaah da geus ngawakilkeun ka pribados. Ai barang rek mencit, ulah. Ku orang-orang negro teh nu jarangkung bedak hararideu. Ulah jang. Kekeuh kudu kumanehanana, kekeuh kudu mayar 40 real per hulu. Anteu mawa duit, babana oge. Ada teu boga duit, teu meunang henteu cenah geus aturan di dieu ceuk maranehanana ngawarcungkeun bedog. Ai bapa mawa bedog. Bedogna teh bedog anu kote teh. Jadi tu ti pun lanjeuk Kang Kang Haji Busiri, ya. Jadi tu ti alburdah nyana ka ditu, tuh. Kapungkur teh, kapribados dicokot hiji bedogna. Ha bedog anu hideung teh geuning bedog urang mah. Ai di ditu mah pan bedog tukang meuncit. Puku sing kurilap atuh bedogna oge hararade. Da sieun teh kuring ge mawa ieu bedog. Teu meunang cenah aya pek teh ditingali. Coba ningali bedogna ditingali ge teh dihina atuh bedog urang teh. Ah, cenah bedog hideung kitu. Da kumaha bisa dipikir meuncit ceuk maranehanana. Eta dikeresakeun make jeung dina hate ga dipikiran. Ah, ieu jelema sombong-sombong teuing. Ku aing geus dicoba sia bedogna. Ceuk hate teh. Ingat ka karuhun jang. Ka dieu keun coba bedog anjeun teh teh. Make jeung hayang ngomong kitu. Cokot. Dikitukeun tah. Baju dikeureutkeun ku bapa. Make jeung hayang kitu teuing kumaha tah. Keureutkeun kana leuheun dikitu digesel-gesel hareupeun maranehanana. Jup jempling jang. Kabeh jadi samina wa atona. Naon sababna? Bedog manehanana teu terang bari digesel-gesel teh. Eta dikeresakeun mekah hayang kitu padahal dia mah tukung si ngalap nu kitu teh henteu. Batur mah pan maralap di bangsa Mang Cep amin almarhum sadayana. Apa bapa ngaralap kapun uah tuh nya ka Mama Haji Sayuti ka Mama Aceng pribados mah teu ngalap. Ngalap teh ngalap suka we hukum. Tapi sok datang nu kitu hal-hal nu teu harti sok datang nu kitu hiji waktu menurungan jamaah haji urang dina panglontaran begitu geus kariak paeh jelema jutaan baheula mah can seperti ayeuna sapotong keneh tah panglontaran teh di Akobah teh da eta mah nyangkeh eta jelema sakaligus saliwat jeung nyingraikeun jelema ingat teh ka karuhun we eyang kitu eta jelema nyingraikeun jelema teh siga nyingraikeun budak laleutik ya kitu teh siga nyingraikeun budak laleutik apal meureun sararea basa anu garong doma tea di jelegong sohor geuning ya teuing da teu boga gagah bae mah eta nepi ka birat kabehanana atuh jaba bawa pistol jaba anu tujuhan bawa samurai hayu bapa mawa bedog bedog leutik keur pamencitan teh we. Ini keresakan ia perup ditegelkan karena kaca mobil bari wutuh bari make kaca eta teh naon istilah teh kaca film
siga kana plastik yang dikitu kena bros, bros, bros. Pipira kue garong tesiuna ningali kitu mah. Da harita lamun dialungkeun eta mobil siga kana rok-rok alungkeun ngan teu dicobaan we harita. Ningali eta go bangsa garong sakitu jengkung gede teh mimitina. Nah ari harita mah katingalina siga budak bolon nya. Lamun dialung-alungkeun sigana ka alung-alungkeun na. Sahalu inget teh awal deui karuhun we jang. Eyang geus hese kitu. Pan eyang teh gaduh karamat. Ieu mah lain barang anu hese. Ah, barang teu pira. Disampeurkeun pan ku bapa. Sia tujuan aing sorangan. Tah deureuh sia, pelor teh kana tarang aing keun deui. Dikitukeun kala ka kabur. Teu nya, dibuktikeun mah nya. Nya ne dibuktikeun nya. Teu dibuktikeun. Padahal dipikir ku pribadi nada aing mah teu kungsi ngalap nu kitu nya ge doa karuhun aya aya doana mah diijajahan pribadi ge boga doana mah jang para kitu terak dikadet para kitu kitu da tara dipake teu hayang ngamalkeun oge ah ngaji we keur naon ngalelebar aing hirup di bagian nu kitu ah keur naon daya beusi ieu hayang teu terak mah aya wajah geus eta tapi cenah keur wajah tapi eta jang aing dina sawaktu-waktu sawaktu-waktu ya dibejakeun ka aranjeun meureun geus ngadenge meureun sawaktu-waktu sok bijil nu kitu malah di Mekah bijil malah kamari ieu mah kamari kamari teu harti bapa oge nu pika nu mawa umroh kamari aya urang majalan ka ustad beres tawaf tuluy sa'i anyar keneh nu kakarak balik kamari eta mawa gunting sararea gunting weuteuh jang geus dina pangsaian teh sok tahalul sararea cetrek cik sok bagian bapaeun ceteh tahalul buka eh da teu make ieu teu make kopeah nya aing ku bapa teh sok ceteh panggunulankeun we eta mah Allahu Akbar subhanallah Allahu Akbar naon ceteh Allahu Akbar teu ngarti bapa teh si horeng gunting teu teurah jang lain dina parantina eta mata kamari mah kajadian kamari nah iya aing kieu ceuteh cing cobaan terus ah eta gunting eta cing kana saja biasa simprong da gunting weuteuh atuh bari gunting alus cobaan di ah hanteung teu teurak eta gunting jang akhirna nepi ka tawasul heula di Marwah kamari kakarak nyobaan tawasul ka Gusti Yang Maha Suci nyuhunkeun hayang sina teu rada moal bisa tahalulna eta ka gunting mah nya diganti ku bulu kelek ima diomongkeun sate da ka anak incukeun bae da ka anak incu karuhun keun bae tah jang ieu mah kanung kararitu imah kan kitu lah masalah ngaji masalah ngomong masalah nyungharupan masalah itu ieu aya antukan masalah nu geuleuleudeuh anu harita para ulama dupi ka sesah nari bapa bisa ngomong nang sageuleuyeung we inget biasa sadar biasa ngan sabenerna mah da kitabna ge can kungsi nyaho jeung teu boga-boga acan tapi eta akur jeung kitab eta teunya dirasakeun ku pribados tah karamat karuhun teh karamat karuhun teh mata ka anak incu karuhun ayeuna sararea urang diajar jang nyambungkeun ka karuhun hayu urang sararea urang ngahiji sararea urang ngahiji doana ti karuhun teh aya keneh alapeun puasa aneun aya keneh sigana panglobana doa sigana ieu anu kawaris ti karuhun pribados sigana numpuk doa teh numpuk ngan teu kaamalkeun jang anggar we nu kaamalkeun mah eyang da geuning doa eta mah nah teh hese wae mati na ari eyang naha cegur jang tah kitu ari eyang cegur kitunya tah tafakuran ku urang sadayana.
Tebak wali kutub dina kitab Al-Ibriz didauhkeun mun di jumlah jam leh sakabeh karamat wali di zaman Nabi Adam nepi ka poe kiamat adalah hanyalah ibarat selembar rambut cahaya dina cahaya Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi ari mukjizat Nabi urang siga kumaha? Wah, matak ayeuna rek nyaritakeun Isra Mi'raj, atuh da Isra Mi'raj mah mukjizat anu sangat hebat. Saha Rasul nu kagungan mukjizat siga Nabi urang ka langit terus nepi ka ngaliwatan Sidratul Muntaha. Mana Rasul anu tiasa kitu? Matak pribado susah rek ngomongkeun Isra Mi'raj teh susah sabab lain makomna aja. Ukur jadi penonton ngadongeng we ieu mah jadi penonton teuing bener teuing teu mata kurang sadayana ayeuna dina ngagungkeun Isra Mi'raj cukup ayeuna ati urang nekadkeun kana kaagungan Nabi urang sareng nekadkeun kana kajantenan Isra Mi'raj mukjizat anu terhebat nekadkeun agungkeun ku urang peringati ku urang baca riwayatna ku urang. Dan lamun urang rek leuleuman kana jero-jeroning eta Isra Mi'raj tong boro Isra Mi'raj karamat ge moal harti karamat ge moal harti komo mukjizat nu panghebat-hebatna.